Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Badilatul mukarram, para muhibbin sadayana hormatan singkuring, para jengan, para asatid bil khusus kersana Ustadz Tatang atas mimpin khotaman. Mudah-mudahan rutinitas Quran barokah. Awasan khotaman ieu Allah senantiasa maparinan rahmat magfirah barokah kami urang sadayana. Apunten rada lungsa gitu, saranya itu tingalian. Biasa tos ieu om, tos mas, tos PJKA pergi Jumat kembali Ahad. Dari keresan ngalayan heula di Tasik, ngalayan heula pun anak di Bandung, muter heula lumayan ya. Tapi insyaallah datos paniatan judulna kegiatan rutin mah sakira masih biasa kahontal, insyaallah tar dikantunkeun bahsul masail keliling ka tiap desa. Teu aya wagelan naon wae mah cik pariposna tar dikantunkeun syariah. Panitan di Masjid Al Mujahidin sanes kanten ari kagiatan di dieu mah paling pemawi sok usahakeun sakumaha capena, sakumaha aya kegiatan di luar, sakirna kabujeng pasti dibujeng wae. Alhamdulillah urang jelaskeun hanca masih patula patali sareng bab nikah. Kamari ngabahas tolak, ayeuna ngabahas rujuk deui begitu. Tabarukan urang diaos heula kitabna nu nyana kitab bilik perigorogatan mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal fi ahkami raj'ati, dina martelakeun pirang-pirang hukumna rujuk balik deui. Bi fathir ra'i, kalawan dipatahkeun huruf ra-na, wa hukiya jeung dina hikayat sanes naon kasroha dikasrohkeun huruf ra-na. Wahya jeung ari itu rujuk logotan cek ugot eta al marratu masdar marroh minar ruju'i tina kata tina lafaz rujuk. Wasaraan jeung anapun wasaraan jeung ari rujuk menurut syara eta raddul mar'ati ngambalikan deui awewe ilan nikahi kana nikah bi iddati tolakin dina jero idah tolak ghairi bainin anu lain tolak bain ala wajhin mahsusin netepan kana jalan anu geus ditantukeun. Wa kharaja jeung kaluar bitolakin tina tolak naon wat musyubhati
ngawati anu subhat ngajima anu subhat wadiharu jeung dihar. Painis tabahatal waqi maka sanyana menang balik deuna rujukna kana wati pihima dina eta ngawati kana subhat jeung dihar ba'da zawalil mani dina sabada leungitna anu nyegah dina sabada leungitna anu nyegah atau halang la tusamma maka teu dingaranan eta subhat jeung dihar teh roj'atan kana rujuk. Wa idza talaqa jeung di mana-mana nolak sahasa sun hiji jalma imro'atahu ka awawena eta si jalma wahidan kalawan sakali tolak ataupun tolak anu kahiji wasnata ini jeung dua kali tolakan palahu maka eta tetep kasih jalma bi ghairi izniha kalawan teu aya izina eta si awewe muraja'atuha ngabalikan deui ieu si lalaki ka si awewena malam tanqod selagi acan beak naon iddatuha indahna eta si awewe wa tasulu jeung hasil naon arroj'atu rujuk wa tasulu jeung hasil naon arroj'atu rujuk minanatiki ti jalma anu bisa ngomong bi alfadin kalawan pirang-pirang lafad min hajeng eta tetep tina pirang-pirang lafad roja'tuka kalawan lafad roja'tuka roja'tu ngarujuk kaula ka roja'tuki ngarujuk kaula ki ka anjeun wama jeung perkara jeung lafad tasarrufa anu bisa katasrif eta lafad min hatina kecap roja'tuki wal asahu jeung ari numutkeun wajah anu sahih anu alus anu sah anna qaulal murtaji sanyanyana cariosanana anu ngarujuk eta rodatuki linikahi seperti rodatuki linikahi rodatu ngabalikan kaula ki ka anjeun linikahi kana nikahna kaula wa amsaktuki alaihi jeung lapat amsaktuki alaihi amsaktu ngaraksa kaula ki ka anjeun alaihi kana eta nikah eta sorehani sore duanana pirroj'ati dina ngarujukna wa anna qaulahu jeung sanyana dawuhanna musannif tajawaztuki aw nakahtuki tajawaztu ngawin kaula ki ka anjeun aw nakahtu atanapi ngawin kaula ki ka anjeun eta kinayatani kinayah duanana rujuk kinayah wasartul murtaji'i jeung ari syarat jalma anu ngarujuk illam yakun lamun teu aya ieu si jalma lamun teu keur kabuktian si jalma muhriman keur ihram ahliyatun nikahi maka kudu anu ahli kana nikah binafsihi kana dirina kana awakna wahina idin jeung nalikana ahlu nikah ahliyatun nikah patasihu maka sah naon roj'atus sakrani ngarujukna jelema anu mabok
la henteu sah naon raj'atul murtadi ngarujuna jalma nu murtad wala raj'atus sobi jeung teu sah ngarujuna budak leutik wal mazlumi jeung ngarujuna jalma nu gelo lianna kullan karna sanyanyana saban-saban minhum ti eta murtad sobi jeung majnun laisa ahlan lin nikahi lain anu ahli kana nikah binafsihi kana dirina atrapi ku dirina bi khilafi safihi kalawan beda deui pikeun si sapih jelema anu lalawara wal abdi jeung abid farajatuhuma maka ngarujuna ieu si sapih jeung si abid eta sahihatun sah rujuna sah min ghairi idnil waliyi tina lian ijina si wali wasaidi jeung ijina lian ijina si dununganana wa in tawaqqafa sanajan ngalap cukup sanajan sanyanyana dialap cukup naon ibtida'u nikahiha ngamimitianana atanapi mimitina nikahna ieu si sapih jeung si abid ala iznil waliyi netepan kana izin wali wasaidi jeung dununganana fainin qadar jeung maka lamun beak naon iddatuha idahna si awewe ay arojiyati tegasna bangsa rujuk rojiyah halal maka halal lahu kaeta salaki ay zawjiha tegasna salakina isi awewe naon nikahuha nikahna ieu awewe bi'aqdin jadidin kalawan akad anu anyar wa takunu jeung kabuktosan eta awewe mahu sarta ieu salakina ba'dal aqdi dina sabada akad eta alama netepan kana perkara bakia anu sasesana minat tolaki tina tolakna sawaun sarua wae kita salat patepung ieu si awewe anu akad anyar teh bijaujin kasalakina goirihi oge salian ti salakina amla atarpi henteu fa in talaqo makal munalak si salaki ha ka awewe fa in talaqo makal munalak ha ka si awewe saha zaujuha salakina ieu awewe salasan karena tilu kalawan tilu kali tolakan in kana lamun kabuktosan eta salaki teh huron halna jalma merdeka awatolak kota ini atanapi dua tolak in kana lamun kabuktosan eta salaki abdan abid qabla duhuli samemeh diduhul dijima au ba'dahu atanapi sabare dijima lam tahil henteu halal ieu si awewe lahu pikeun salakina ila kecuali ba'da wujudi khamsati syara'ita ba'da wujudi dina sabada ayana khamsati syara'ita 5 pirang-pirang syarat ahaduha ari anu kahijina tina ieu 5 teh eta inqidha'u iddatiha beakna idahna ieu si awewe minhu ti salaki nu ti heula ae al-mutalliqu tegasna ti salaki anu nolak wasani jeung ari anu kaduana tajwijuha kudu kawin ieu si awewe bil ghairihi kalawan salaki anu lian kalawan lian ti salaki nu kahiji tajwijan kalawan kawin sahihan anu sah asa wasalisu jeung ari anu katiluna dukhuluhu
ngaduhulna ngajimana salaki nu kadua ay al-ghair tegasna salaki nu sejen biha ka eta awewe wa isobatuha jeung narima kajima ieu si awewe teh bi ayyulija secara yen ngasupkeun ieu si salaki nu kadua hasapa tahu kana hasapahna ieu si salaki nu kadua au qadroha bi saukuran hasapah min maqtu'iha tina potongna ieu hasapah dikubulin kana liang kubul kana parjina bi kubulil mar'ati kana kubulna awewe kana parjina awewe la bidu buriha temenang kana duburna ieu awewe bisartil intisari kalawan syarat kudu heuras bidakari dina dakarna mulapes mah teu kaci lain tapi ke di jalan wa kaunil muliji jeung ari kaayaanana jalma anu ngasupkeun nya kana ngasupkeun hasapa miman ti jalma yumkinu anu memungkinkan naon jima'uhu ngajimana ieu si awewe latiflan lain budak benar aja salah warabi'u jeung ari anu kaopatna bainunatuha kudu tolak bain heula cenah si eta awewe minhu ti salaki nu kadua ae al-ghairi tegasna ti salaki anu lian teh wal khamisu jeung ari nu kalimana eta inqidha'u iddatuha beakna idahna si awewe minhu ti salaki anu kadua bab rujuk jigana pangpanjangna bab kau angis-angis rarasan ayo we mulak kawin tolak paslun fi ahkami raj'ati pasal dina martelakeun masalah rujuk jadi desa gawaya geuningan syariat perkawinan teh disyariatkeun ku Allah ngalangkungan ajaran Kangjeng Nabi Muhammad makana teu salah-salah teuing lamun ayana pernikahan teh cek Allah digambarkeun dina Al-Qur'an litaskunu supaya urang teh tentrem supaya urang teh naon nyaman tapi aya sapali anu kantos simkuring salah sawios anu dianggap buruk ku simkuring nyibatkeun memaknai terjemahan bebas litas kuno teh supaya terjadi keseimbangan jadi ayana pernikahan teh ayana salaki jeung pamajikan saimbang kahirupan manehna mantak simkuring masuk nyelokakeun salaki jeung pamajikan dina rumah tangga teh lir ibarat sendal jepit ka mana-mana barang tapi teu sajalan teu ngarendeng gitu sampai dina lamun ayeuna leungeun naon suku katuhu dihareup suku kenca pasti ditukar ngan lamun eueuh sendal hiji nu hiji deui moal berfungsi moal berguna jadi saimbang ayeuna dina pertikahan ge tong aneh dan ngaranna jelema sok aya pacogrega diatur
dina pisahna lalaki jeung awewe diatur kumaha prak-prakan talak anu bener. Pan rumah tangga teh dimimitian ku bener dina nalika Allah nakdirkeun teu bisa bareng salilana, maka dina pisahna ge kudu ku cara nu bener diatur talak teh model kumaha. Geus kapalan talak diucapkeun ya. Ari keur barang saimah mah teh pati sidik pamajikan teh. Da urang loba nyidik-nyidik awewe batur. Pamajikanna sok tara pati sidik-sidik. Ari geus pisah mah ditalak menang sabulan. Nah, pamajikan teh asa heran cenah. Yang balik deui eta. Maka balik deui teh disebutna rujuk. Rujuk artina kecap rojaah. Rojaah teh artina balik. Ya, model baheula sim kuring keur diajar bahasa Arab keneh. Eta lamun rek balik teh pan izin ka ustad teh kudu make bahasa Arab. Menang ngapalkeun satakar kebok teh atuh da karena pangijin guru poho deui buyar. Padahal tibang izin Ustaz al-afu ana astadin ana arju ilal bait kan cukup kitu ngapalkeun teh bolak-balik da geus hareupeun guru mah pohara cing teh poho deui. Rujuk teh tina rojaah artina balikan deui. Menang cenah balikan deui lamun geus jatuh talak menang, tapi meureunnan kudu aya tata carana anu sesuai jeung aturan. Nu kumaha cenah rujuk teh aya definisi bogot, aya definisi syarat. Ya. Urang langsung we kitu nya. Da lamun ditinggal tina sisi bahasa mah rujuk teh jadi masdar maroh. Panjuluna ge urang teh paslun piah kami rojaah ar-rojaatu. Rojaah teh masdar maroh tina rujuk ge saula. Tina rojaah ya yarji'unya den. Rujuan wa rojaatan tersebut masdar maroh. Masdarna ngabalikan. Cek sara sedangkeun definisi rujuk cek sara rodul mar'ati ila nikahi fi iddati tolakin ghairi bainin ala wajhin mahsusin. Nu disebat rujuk teh nyatana ngabalikanana deui awewe nya ila nikahi kana nikah fi iddati tolakin dina jero idah tolak. Jadi ngarujuk teh awewe geus ditalak tuluy dina jero idah keneh si awewe teh diajakan balikan deui itu disebutna rujuk, tapi ala wajhin mahsusin dina jalan anu geus ditangtukeun, tapi dengan catatan ghairi ini, dengan catatan talakna lain talak lain itu. Wa kharaja bi talakin wa usubhatin wa diharin. Tapi keluar pembahasanana kaitan dengan ngawati subhat jeung dihar. Dihar teh nyarupakeun dihar teh tina tonggong nya. Eta mah ke pembahasanana dina pasal-pasal nu bakal lengkap. Jadi lamun ayeuna leungit anu kacegahna hahalangna maka latus sama rojaatan teh disebut rujuk kitu nya. Tanaon pembahasanna atanapi manehna teh naon ke bakal kabahas dina ngabahas ngeunaan wati subhat jeung masalah dihar. Wa idza talaqa sahsun imra'atahu wahidatan awis nataini falahu bi ghairi idniha muraja'atuha malam tanqadi iddatuha.
di mana-mana hiji salaki nolak pamajikanana wahidan kana tolak hiji wasnata ini jeung tolak anu kadua. Patokan eta nalak hiji jeung nalak dua. Falahu bi ghairi idniha, maka si salaki meunang ngabalikan deui atanapi rujuk deui ka pamajikanana malam tanqod sepanjang can beak naon iddatuha masa idahna eta awewe. Catatan lamun geus beak masa idah jadi bain gitu kan, lamun beak masa idahna jadi bain tuh. Ieu mah masih talak roj'iyah, talak kahiji talak kadua. Sepanjang eta si awewe idahna can beak, maka si salaki bisa balik deui ka pamajikanana tanpa izin heula kana jadi pamajikan. Ya. Teu kudu badami umpamana badami heula, nih urang ngarujuk. Jadi teu kudu izin heula balik umpamana niat ngarujuk deui umpamana nya. Nah itu diperbolehkan hartosna meunang. Wa tahsulu raj'atu minan nafiki bi alfadin. Taina bisa disebut rujuk pikeun jalma anu bisa nyarita lamun rujukna teh memakai ucapan, make ucapan diucapkeun bi alfadin. Ya. Minha tina lapad-lapad teh kan aya raja'tuki seperti roja'tuki, roja'tu nyi urang rujuk yuk kan gitu. Tah eta lamun ninggal anu tiasa nyarios. Kumaha lamun anu pireul toel. Nah sehingga jadi kias bahwa talak roj'iyah mah kudu toel oge gesah gitu. Nya. Tapi di dieu sebutkeun lamun anu bisa nyarita mah hasilna rujuk teh lamun aya kecap nu diucapkeun. Terlepas mana anu dicandak nya ketika boga niat rek rujuk deui maka itu sudah cumpon syarat dengan catatan tadi teh masa idah awewena acan beak. Tuh. Wal asahu anna qaulal murtaji radatuki linikahi wa amsaktuki alaihi sorihani fi raj'ah. Nah, tapi menurut wajah anu sohe ucapan si murtaji, ucapan anu nolak non anu rek ngarujuk tadi teh ku kecap radatuki linikahi. Jadi teu aya kalimat raja'ah. Ya, tapi ku kecap sajian gitu nya. Seperti radatuki linikahi ngabalikan deui kaula ka anjeun linikahi kana kawinna kaula. Gitu kan. Jadi teu make kecap raj'ah oge bisa sepanjang tadi teh wa ma tasarrafa minha aya kalimat anu katasrif tina kecap raj'ah. Ya. Aya kalimat anu katasrif tina kecap raj'ah hatina bisa jadi kalimatna berbeda tapi manana ngagaduhan mana anu sarua. Contohna rodatuki, roda itu kan ngabalikan deui, rodatu ngabalikan kaula ki ka anjeun linikahi kana nikahna kaula. Wa amsaktuki alaihi atanapi kecap amsaktuki alaihi, amsaktu ngaker nya ngaraksa kaula ngaker kaula ki ka anjeun alaihi kana nikah. Tah eta teh asup kana rujuk anu soreh. Kecap rojatuki, rodatuki atanapi amsaktuki itu asup kana rujuk anu soreh duanana. Naon disebut soreh teh seperti nikah. Seperti talak. Talak oge aya talak anu soreh, aya talak anu kinayah. Talak soreh jelas kuring nalak anjeun ya, tolak tuki umpamana itu kan sore tadi narujuk sami lamun kecapna
roja tuki itu asup karena ruju anu sore, roda tuki asup karena ruju anu soleh. Jadi si kecap ruju nate, si kecap balik deui nate diebrehkeun, maka itu asup karena ruju anu soleh. Wa inna kaulahu tajawaztuki aw nakahtuki kinayatani. Sedengkeun menurut musannif aya rujuk anu bersifat kinayah. Nu kumaha cenah rujuk anu sifat kinayah? Pan ari rodda mah itu pan persamaan kata. Terus kalimatnya beda. Roja'a, roja tuki, jeung roda tuki. Kalimatnya beda kan? Tapi maknana sami. Maka sanajan kalimat roda tu henteu aya kecap roja'a, teu aya kecap naon seperti roja'a, tapi maknana sarua nyatana balik deui itu diasupkeun kana rujuk anu sore. Tapi aya deui menurut musannif ieu kitab rujuk tapi bahasana kinayah. Nu kumaha? Anu nalika kecapna seperti kecap tajawaz tuki au nakah tuki, seperti ngawin kaula ka anjeun ya, itu asup kana rujuk oge bahasa eta. Ini urang kawin deui tuh ya, ini urang kawin tah berarti maksudnya mah rujuk eta, lain kawin dina kawin anu saya saujratna dageus suami istri mah teh gitu kan, ngan posisina keur dina kayaan eta awewe ditolak bari jeung masa idahna teh acan saya eta hukum menjadi masalah nama. Terus ayeuna si salaki hayang balik deui make kecap nyi urang kawin ya tah ka pamajikan keur ditolak teh, maka kalimat ngajak kawin eta sabenerna maksudna ngajak rujuk. Ngan eta teh menurut musannif ngajak rujuk ku kecap nikah eta teh asup kana rujuk anu kinayah. Kinayah teh anu teu diebrehkeun bahasana kitu nya. Seperti tolak, ayat tolak sore, ayat tolak kinayah. Terus ternyata anu hayang rujuk teh teu sagawaya kudu cumpon syarat. Ari syarat teh perkara nu kudu dicumponan. Di mana-mana syarat teh kacumponan maka bisa jadi ngarujuna teh teu sah, teu jadi. Ngerujukna teh sabab naon? Sabab teu cumpon syarat. Naon wae cenah syarat ngerujuk teh? Wasartul murtaji'i ari syarat anu ngarujuk teh illam yakun muhriman, di mana-mana cenah keur kaayaanana teu ihram eta ahliyatun nikahi binafsihi. Ya? Si anu ngarujuk teh kudu ahli, kudu naon? Kudu ahli kana nikah ku dirina, dina hati jelema anu pantes tur payus ngawinkeun dina sorangan gitu anu nikah teh. Jadinya bahasa sejenna jelema anu cumpon syarat pikeun bisa ngalaksanakeun pernikahan eta anu nikah kitu sederhanana gitu. Maka di mana-mana ayeuna ngarujuk kudu ahliyatun nikah wahina idin, maka patasihu roj'atus sakroni atuh sah ya meunang naon rujukna jelema anu keur weureu keur mabuk. Kunaon cenah anjeun bet cerai jeung pamajikan eta cenah abdi teu sadar Pak Ustaz, teu sadar kumaha abdi keur mabok cenah. Padahal masalah jeung pamajikan teh. Ku abdi teh diceraikeun we, da keur mabok tadi teh sakeun. Talakna. Sakeun. Sah. Terus teh talakna sah. Keur mabok. Paribasa kieu. Sanesa urang dua urang eta teh nu kasimpuring sumping. Lain cenah Kang lamun nalak pamajikan urang keur ambek cenah. Sakeun cenah. Ada kitu bapak teu sadar ada si lain cing teh puguh pancing teh pangna
timbulna naon masalah teh meureun ku sabab didinya maka pamajikan keluar kecap talak tong boroning urang keur ambek bari jeung boga masalah masalah we jeung pamajikan tuluy kecap talak keluar tina lisan urang jatuh talak komo ieu keur ambek berarti boga masalah tah lamun pakitu-kitu tong boroning keur ambek keur weureu we keur mabok datang ka imah kalayan kaloyo nyai jadi diserahkeun ku aing cenah jatuh talak kusabab ayeuna menang lain enak rujuk ya balik ke kana rujuk kusabab ayeuna nu menang ngarujuk teh nyatana ahliyatun nikah anu pantes pikeun ngawin lah kitu nya anu cumpon syarat pikeun maehna kawin ahli nikah teh maka berarti jelema anu keur weureu oge sah lamun ngarujuk itu geus nalak pamajikan heuleung we urang teh geus nalak pamajikan gara-gara weureu gara-gara mabok entak ayeuna halus tah gara-gara kasus kamari nu genjleung sa-alam Indonesia pembunuhan brigadir Kapolri pan ayeuna teh tegas bahwa jangan main-main kalau ada anggota yang terlibat dalam perjudian terus narkoba dan sebagainya gitu kayaknya mudah-mudahan langkah anu positif di Pak Kapolri nya insyaallah doakeun aya perkembangan usai ke polisi urang teh sabab pan tadi teh cek paribasana lamun balikan sejarah mah pan cing teh mengamardekakeun bangsa urang teh pan syariatna lamun lain eueuh santri eueuh kiai mah rarasaan mah gede mah dibahas sedangkan ayeuna Indonesia merdeka tahun 45 can boga polisi can boga tentara sok geura hari ABRI hari TNI tahun sabaraha geura dapat 5 macan aya TNI teh kalaupun toh aya nya tadi teh naon laskar-laskar jihad nu karitu area teh tah ayeuna tugas polisi teh diantarana nindak kriminalitas di masyarakat termasuk anu mabok pan ayeuna teh kan tindak kriminalitas aturanna aya dina kuhapna aya kitu kan nya bok kumaha cenah lamun mabok tapi ulah ditewak ku polisi gampang latih kotok we di udak make cai inung we sarua meureunna eta kan eta mah moal nepikeun ka ditewak ku polisi kan begitu pas weureu di kotok kitu tah datang polisi kunaon nya weureuna weureu di kotok da moal ditewak pasalna eta kitu nya nah jelema nu weureu nalika rek rujuk sanajan keur weureu rujukna nya cenah da molak lagi keur weureu cek rek minum heula rek rujuk gitu nya di dia menurut musonif bahwa ngarujuk dina kaayaan mabok eta meunang la raj'atul murtadi teu meunang ngarujukna jelema anu murtad wala raj'atus sobi jeung teu meunang ngarujuna budak leutik atanapi ngarujuna jelema anu gelo naon sababna li anna kullan minhum laisa ahlan lin nikahi binafsi sabab nu tadi teh murtad budak leutik jeung jelema anu gelo eta lain ahli nikah sabab budak leutik nu gelo jeung anu murtad teu cumpon syarat pikeun ngalaksanakeun perkawinan pan itu lain ahli nikah jadi hartina ahli nikah teh jelema anu teu cumpon syarat pikeun ngalaksanakeun pernikahan gitu bi khilafi safihi wal abdi beda jeung safih jeung abdi naon safih teh jelema nu ngalalawarakeun nu boros gitu kayaknya teu bisa ngajaga bandana safih teh gitu tah eta mah beda jeung anu tilu tadi beda jeung murtad budak leutik jeung nu gelo kitu nya
Faroja'tuhuma sohihatun, di mana-mana ieu si sapi jeung si abid ngarujuk geus cerai jeung pamajikanana heuk ngarujuk deui, maka eta teh sohihatun sah ngarujukna min ghairi idznil waliyyi wasaidi, bari jeung tanpa aya izin ti walina jeung ti dununganana lamun si abid. Jadi budak safi umpamana kitu tah ngarujuk, nah kudu izin heula ka walina teu kudu ari ngarujuk dak we. Si abid umpamana arek rujuk jeung pamajikanana kudu meunang izin ti sayyidna ti dununganana teu kudu nya min ghairi iznil waliyyi nya. Wa in tawaqqafa ibtida'u nikahya ala iznil waliyyi wa sayyidi, sanajan nalika mimiti keur kawin nama aya izin ti wali jeung aya izin ti dununganana. Ari bah ngarujuk mah dekat we teu kudu izin heula ka walina, teu kudu izin heula ka dununganana. Ya, ari rujuk mah. Fa in qadat iddatuha, jeung lamun beak naon iddatuha idahna si awewe arojnyati, tapi dan catatan talakna anu bangsa talak rojnya halal, maka halal lahu pikeun si lalaki nya aya jaujiha nikahuha biakdin jadidin, kalawan nikah akad anu anyar. Nah tadi posisi rujuk nate idahna teh acan seet balik deui kana masa idah awewe teh aya anu naon anu cerai karena diceraikan, aya anu cerai karena meninggal suaminya gitu. Nah itu kan idahna beda-beda. Aya anu idahna 3 kali sucian, aya anu arba'ata asyurin wa asro 4 bulan 10 poe dan sebagainya. Nah ayeuna posisina si awewe bisa rujuk deui kalawan ukur diajak rujuk di mana-mana talakna karek talak hiji jeung talak 2 itu pun selagi si awewe nate masih kene aya di jero idah. Jadi idahna can beak. Tetapi fa inin qadat iddatuha, di mana-mana beak idahna si awewe ya geus ditalak ku salaki teh talak hiji jeung talak 2 ya, talak hiji tetapi talak 2 geus meunang 4 bulan kalimana si salaki teh. Nah cenah pamajikan teh asa geulis pada sabulan teu panggih pada 5 bulan teu panggih kitu nya. Cenah da karek talak hiji cenah urang mah diteangan informasi bisi geus kawin pamajikan ditalak ku urang teh. Diteangan informasi ternyata pamajikan teh can kawin. Sedangkan si salaki hayang balik deui. Tapi posisina awewe na teh idahna geus beak. Kumaha tuh carana meunang teh balik deui? Meunang dengan catatan halal lahu nikahuha biakdin jadidin, meunang cenah si lalaki balik deui ka pamajikanana, pamajikanana ge sarua bogoh keneh ka salakina ngan meureunan rujukna teh biakdin jadidin, kudu nikah deui make akad anu anyar. Nah cenah geuningan apa idahna geus beak. Lamun idahna can beak mah tadi teh jurusna balikan deui ayo gitu tawe useup hujan ieu pamana tiris akang lah baru ngagepan pamana geus sah teu naon lamun idahna can beak. Tapi di mana-mana idahna geus beak wayahna bisa ngahiji deui halal deui eta salaki pamajikan teh di mana-mana aya nikah bari nganyarkeun akadna, aya akad nu anyar kawin deui. Wa takunu ma'ahu ba'dal aqdi alama baqiya minat tolak nya, maka sarta eta salaki teh sabada akad
alama bakian minat tolak, berarti boga sesa tina jatah tolakna. Contoh ini kieu talak hiji berarti kan masuk karena tolak rojiyah ya, tolak bisa ngarujuk deui ngan masalahna rujukna deui teh di saat idahna geus ya geus 5 bulan kakarek hayang balik deui. Berarti kumaha? Kudu akad deui. Di mana-mana geus akad ya, di mana-mana geus akad nikah deui rujuk deui, maka pasesaan jatah tolak nanti berlaku. Dina arti lamun si salaki ngajatuhkeun deui talak, maka jatuhna talak anu kadua. Gitu. Jadi sanajan ayeuna akad deui ge ye lain harti diputihkeun deui. Kitu nya. Lain hati diputihkeun deui, tetep we sesa jatah talakna tetap berlaku. Jadi begitu pas kawin deui anyar deui akadna tuluy ayeuna aya paconglegan deui si salaki nalak deui, maka talak nu jatuhna teh lain talak hiji tapi talak anu kadua. Pon kitu disaterusna nepikeun ka jatah talak anu katilu. Sawaun ittasolat bi zaujin ghairihi amla ya, sarua wae posisina naha ayeuna si awewe teh langsung dikawin ku salakina nu kahiji atanapi dikawin heula ku salaki anu sejen. Contoh ieu talak rojiyah, kayak urang keur ngobrolkeun talak rojiyah, talak rujuk. Tah leuheung basa lamun dikawinna ku urang ieu. Tadi teh didengikeun informasina oh can kawin ieu pamajikan teh. Dan dikawin deui ngan kudu akad deui. Ari heuh teh si pamajikan urang teh geus kawin. Meunang geus ditalak da biak idah. Terus teh talakna talak hiji. Idahna geus beak. Pamajikan urang teh kawin jeung batu meunang teh. Mana dagis beak kita dagis ditalak kurang sampeyan karek talak hiji. Fungsina talak rojiyah teh bisi si salaki nu kahiji hayang balik deui gitulah pacina. Tetapi teu nutup kemungkinan sanajan karek talak hiji si awewe kawin deui jeung lalaki saja. Dar teh salaki pamajikan urang teh kawin deui kawin deui ini. Ari menang 3 bulan teh menang beja deui. Pamajikan teh geus deui cenah beneran. Dikawin deui ya ku urang teh. Dikawin deui berarti otomatis aya akad nu kadua. Terus teh akad kadua tah sanajan eta si pamajikan kungsi kawin jeung lalaki nu sejen, begitu balik deui ka urang tetep hak talakna berlaku tadi teh. Jatah talakna berlaku. Di mana-mana ayeuna si salaki ngajatuhkeun talak, maka berarti jatuh talakna anu kadua. Kitu bahasana kira-kira gitu nya. Fa in talaqaha tadi mah berbicara tolakna tolak rojiyah. Tolak anu bisa balik deui. Ta ayeuna urang berbicara tolak bain. Fa in talaqaha jaujuha fa in talaqaha jaujaha salasan in kana huron aw talaqata ini in kana abdan. Ayeuna lamun nolak si lalaki ka pamajikanana nepikeun ka talak 3 lamun lalakina jelema anu merdeka. Lamun abid boga jatah tolak teh ngan ukur nepikeun kana 2 talak. Jadi lamun geus ditalak 2 mah wayahna si abid bisa rujuk deui. Lamun salakina abid gitu. Tapi kan kiwari mah geus teu aya. Tah ayeuna berbicara urang we lalaki nu biasa. Di mana-mana lalaki ngajatuhkeun talak 3 kanu jadi pamajikanna. Ya. Naha eta pamajikanna teh qabla dukhul au ba'dahu. Ya, meme ditalak teh
kungsi di naon di duhul heula ataupun teu kungsi kitu nya dijima heula maksudna lam tahil lahu illa ba'da wujudi khamsati syara'id maka teu halal dina hati teu meunang eta si salaki ngawin deui pamajikanana lamun geus ditalak 3 kecuali lamun nyumponan 5 pirang-pirang syarat teh 5. Jadi teu bisa balik deui si salaki anu kahiji lamun teu cumpon syarat anu 5 ieu. Naon wae cenah syarat nu kali nu 5 ieu teh ahaduha in qidau iddatuha minhu di mana-mana beak idahna eta si awewe minhu ti salakin kahiji. Ya. Jadi si awewe ieu halal kawin jeung saha wae di mana-mana idahna ti salaki nu kahiji geus beak. Ai al-mutallik tegasna ti lalaki anu nalak. Contoh umpamana salaki nu kahijina teh ngaranna Udin nikah jeung Ici ditalak 3 umpamana ku Udin teh si Ici otomatis ieu si Udin teu bisa nikah deui sakumaha bogohna ari geus jatuh talak 3 mah disebutna bain kubro beuneu maka si Udin teu bisa balikan deui rumah tangga jeung Ici. Itu halu pokok heula. Tah ayeuna si Ici kitu nya si Ici bisa halal kawin jeung lalaki nu sejen dengan catatan in qidau iddatuha idahna si Ici tina ladan kawin jeung Udin teh geus beak. Ulah karek sabulan 2 bulan cerai jeung Udin geus atuh hayo neangan deui salaki bulan katilu ge cek paripasana can beak idah der geus kawin deui eta mah teu meunang nya eta mah teu meunang kawinna kitu eta kahiji wa tsani tajwijuha bi ghairihi tajwijan sahihan bisa deui cenah Mang Udin teh balik deui ka Ici dengan catatan tajwijuha kudu kawin heula si Ici teh bil ghairihi ka lalaki salian Udin kakarek kitu nya ya kada ieu ketentuan jadi syarat nu kadua Ici teh kudu kawin jeung lalaki anu lian selain Mang Udin tajwijan sohiha dengan catatan kawinna anu sah lain kawin badami ya lain kawin anu badami contohna si Udin teh bogoh keneh ka Ici teh ngan hanjakal eta Udin teh geus ngajatuhkeun talak 3 ka Ici rek kawin deui pan teu bisa naon sababna sabab luyu jeung syarat nu kadua Ici teh kudu kawin heula ka lalaki anu beda ka lalaki nu sejen da roe ku Udin teh neangan lalaki ya geus tong ngomong kuring bogoh keneh ka Ici teh duit 100.000 balik 1 juta tak kawin si Ici ya dibadamian lah tapi kada tahun kumaha dibadamian lah berarti eta mah kawin naonnya kawin sinetron lah gitu ya jadi teu skenario di zaman usum berita skenario itu mah teu kaasup kana tajwijan sohihan mungkin secara aturan sah cuman syarat sah tapi geus boga ancar-ancar gitu kan jadi kawin anu sahih katanya jadi kudu kawin sakumaha kawin anu lumrah biasa ya tuh nu katiluna
wa thalithu duhuluhu ay al ghairi biha wa isobatuha. Syarat nu katilu ici teh kudu diduhul heula, ici teh kudu dijima heula, kudu berhubungan suami istri heula jeung salaki anu kadua mang ieu mang ujang atuh nya der ici teh kawin jeung mang ujang. Maka nalika ici kawin jeung mang ujang heudeuk teu daek ari ngaran salaki pamajikan mah kudu hubungan kan suami istri dijima ku mang ujang dijima kitu nya seperti biasa we nya. Bari jeung posisi si icihna teh wa isobatuha kudu narima dijima teh hartina kudu sukarela. Kumaha batasan ngajimana bi ayyulija hasapatahu ku jalan asupna hasapah gitu kan. Ari hasapah teh kan helm tah eta minimalna sakitu disebut ilajul hasapah teh kaditu. Jadi si ujangna ujang teh si ujangna ngajima kitunya oge si cina ge sukarela narima di jima ku pampu salakina nu kadua si ujang tadi teh kitunya tidak ada sandiwara gitu. Maka ukuran ngajima teh bi ayyuli jahasapatahu ku sa kira-kira asupna hasapah si ujang kana parjina si ici. Lamun pondok atau dipotong, balik deh karena secak kamari itu mah lamun pondok atau dipotong si bobogaan mang ujang maka au qadroha min maktuiha saukuran ya upamana mang ujang teh bobogaan pondok ning teh kitu tah ukur kitu tah kira-kira panjangna zakar si mang ujang teh sarua teh jeung hasapah nu biasa kitu tah. Hasapah taruhlah upana da moal aya hasapah nu 6 cm kan. Panangan 3 cm neng teh dengan 3 cm umpamana. Nah itu termasuk boleh. Tapi dengan catatan bikubulil mar'ati la biduburiha. Ya, ngaji mana teh kudu eta hasapah teh asup kana lian kubul kana parji kana dubur mah teu teu bisa. Cek umpana nanti da si ujang teh diancam ku udin kan setong kumaha lamun colok bujurna ulah colok hareup teu bisa. Nah berarti pertanyaan kieu bisi pertanyaan memeh nanyakeun rek dijawab heula we. Kumaha lamun ayeuna si ujang si udin teh hayang kawin ka ici. Sedangkeun udin teh geus talak jatuh talak tilu. Menang teu ayeuna nitah. Mana? Kasih ujang lah kita ngawin di pamajikan mana teh gini. Cik mana? Mana teh? Skenario. Jang kuring teh bogo ka ici teh bogo kene tadi teh lah. Loba pasea katalak tilu teu bisa balik deui. Wayahna jang ujang kudu ngawin heula pamajikan kuring nyelang tah panyelang teh disebutna muhalil di badamian ti awak meunang Itu tajwid jasrihan saat benar kira-kira tapi cupon syarat cupon syarat jadi terpenuhi nuka dua na terpenuhi nuka tilu na terpenuhi gitu kan ya nuka opat lagi terpenuhi jadi dikawin ku si ujang teh dikawin tapi tak aya bata aya paribasa ada jan kalau gugumakeun nya henteu biasa we geus rumah tangga jeung ujang diduhul kitu nya biasa hubungan suami istri jeung sagarupana memang dititah si ujang tah nu jadi kemungkinan anu ruksatna pernikahan teh
asup kana kategori tajwijan sohihan teh ente asup katanya tajwid sohihan ketika si Udin kayak di mana-mana geus sekian bulan serahkeun ka anjeun tetap skenario mah bakal aya gitu kanya skenario eta pasti bakal aya sanajan cumpon salah diduhul seperti biasa tapi ketika di awal geus aya skenario akan we tapi jangan kade geus diasaan tong sering teh si rokor tong sering teh cenah tapi wena cenah geus 4 bulan 3 bulan cenah ceraikeun deui ku anjeun cenah kasih Ujang eta menjadi rusakna mah gitu nya sanajan ayeuna si Ujang sebagai muhalil ieu teh di badamian artinya dihinjungkeun jung kawin kumaneh gitu nya tapi kan ke tetep kudu cumpon syarat nu kaopat nya nah gitu tuluy ayeuna ilaj hasapah teh ya asupna hasapah kana pargi teh disaratan deui kitu nya disaratan deui naon syaratna bisartil intisari bidzakari syaratna dakarna kudu jeceng kudu heureus jadi lamun mulapes mah henteu teu kaasupkeun jadi si dakarna teh kudu nepikeun ka heuras asup kira-kira seperti itu batasan si lalaki nu kadua disebutkeun ngaduhul ka awewena jadi tiada sandiwara seperti biasa we ngaji makna salaki jeung pamajikan salaki ka pamajikanna tidak ada sandiwara dari kituna beda korek aya sandiwara geus duaan mah kitu kayaknya kaum pamajikan anu ieu anu naon anu sah cek parebasana pan ari ngaranna geus kitu mah pan atuh paribasa cek paribasana naon beda cenah hari hubungan suami istri geus kawin jeung can kawin naon bedana hari memih kawin mah cenah nafsu syahwat geus kawin anggap ku syahwat geus kawin ge teu make syahwat mau jadi budak bener gitu kira-kira seperti itulah gambaranana gitu anggap make nafsu teu nafsu mah teu meureun jiga kebog dengan pamajikan teh bolak-balik gitu anger we gitu. Terus jadi dina lebah ilaj hasapah oge artinya yulajul hasapah oge disaratan deui naon intisari bidzakari si dakarna teh kudu heuras kudu naon naon sebutna teh calegeng gitu gacang wa kaunil mulidi mimma yumkinu jima'uhu jadi kaayaan kondisi si jalma nu ngajimah teh kitu nya anu ngasupkeun hasapah teh mimma yumkinu jima'uhu jadi jelma anu memungkinkan ngajimah emang jang apa sunjang teh perlu jang kawin wajiban jong pet kumaha maneh nya ini tak kawin deui dari kawin di kumanehanana gitu kawin kumaneh jeung teu bisa kitu pikiran si Udin kan bae lah dikawin ke si Ujang mah da moal aya tapakan cenah apal si Ujang mah perlu teu apal si Ujang teh tos ti maerot pas dikawin teh jadi ngadadak keras jeung panjang waduh eta si Udin ceurik da icina betaheun keneh jeung Ujang cenah gede keneh nu Mang Ujang teh batan Udin mah cenah geus cenah moal balik deui cenah ka Mang Udin cenah geus cekap Mang Ujang cenah eta nu katilu nu kaopatna warabi'u bainunatuha minhu bayyanunatuha minhu si ici teh kudu ditalak bain heula kusaha kuman Ujang kusalaki nu kadua kan ieu berbicarana si Udin ya salaki nu kahiji hayang rujuk deui dengan posisi talakna geus talak tilu tah syaratna teh 5 nu tadi teh kahiji icina kudu
beak idah ditalak ku Mang Udin, kan itu syarat hiji. Terus kaduana syaratna icih kudu kawin jeung salaki anu lalaki anu sejen, anggap jeung Ojan, Cumpon. Tapi ulah kur kawin hungkul kudu dijima, diduhul. Dijimana seperti tadi teh. Tos dijima geus dikawin ku Mang Ujang, geus dijima seperti biasana, maka syarat nu kaopatna icih kudu talak bain ku Mang Ujang teh ku salaki nu kadua ditalak deui. Talak bain. Ya, bain kubro sekaligus talak tilu teh naon. Ya, atuh bain teu kubro bain lah umpamana tadi teh sebut bain teh kieu. Umpamana talakna talak hiji tapi geus beak idah. Geus beak idah jeung Mang Ujang tungguan we. Maka bisa ditikah deui tah. Berarti cumpon satu kalimat wal khamisu in qidau iddatuha minhu beakna idah ti Mang Ujang. Kakarek geus beak idah ti salaki nu kadua eta ici bisa rujuk deui dina hati, bisa dikawin deui ku Mang Udin ku salaki anu ti heula. Aya muhalil. Nah, cindana dina lebah bab rujuk ieu ya, lamun ninggang tolakna kade dari rujuk mah teu lepas tina masalah talak. Di mana-mana talakna talak rojiyah teh talak anu karek talak hiji jeung talak dua. Maka di mana-mana si lalaki hayang balik deui ka pamajikanana bari jeung idahna can beak, maka cukup si lalaki ngomong nyi urang rujuk deui geus we kitu. Lamun teu bisa ngomong nu pireut cukup ku ditok di toel aya isyarat, maka itu geus cumpon syarat rujuk deui dengan catatan dua syaratna. Hiji talakna talak rojiyah, kaduana awawena can beak idah. Pembahasan hiji. Kesimpulan hiji. Kesimpulan kedua, di mana-mana talakna talak rojiyah. Tapi si awawena geus beak masa idah. Maka bisa balik deui si lalaki ka pamajikanana dengan catatan kudu aya akad anu anyar dina hati, kudu kawin deui tanpa harus ada muhalil pajulah, tanpa harus ada muhalil. Naon sababna? Sabab itu mah karek talakna talak rojiyah. Eta nu kesimpulan nu kadua. Kesimpulan anu katilu, di mana-mana jatuh talakna talak tilu asup karena talak bain gitu. Maka di mana-mana geus talak bain atau talak bain kubro komo gitu nya, teu bisa eta si lalaki balik deui ka pamajikanana kecuali lamun cumpon 5 syarat. Naon 5 syarat teh? Hiji, tahapan namanya awena kudu beak idah heula. Geus beak idah kudu kawin ka lalaki anu sejen, geus kawin diduhul di jama tanpa sandiwara kitu nya. Diduhulna ulah dina liang dubur tapi kudu dina liang kubulna, ulah dina bujurna, ulah ditukang dihareup eta mah kitu kanya. Keun bae rek logor rek kumaha ge der kitu kanya. Penting cumponan syarat nu katilu. Nu kaopatna si lalaki nu kadua nalak bain kanu jadi pamajikan si salaki nu kadua kan keur kawin si salaki nu kadua ditalak deui tah ku salaki nu kadua. Bae tare geus talak anggap we talak bain kubro umpama talak tilu. Di mana-mana geus talak tilu kakarek si Udin salaki nu kahiji meunang ngawin deui ka Neng Ici dengan catatan icina kudu beak idahna ti Mang Ujang. Kakarek mana nih kawin ulah can beak idah tuluy dikawin deui, wah geus cerai balik deui ah. Tetep idahna kudu beak heula, habiskan masa idah, kakarek si Mang Udin bisa ngawin deui di Ici. Kira-kira seperti itu adil.
syariat nu dicana ku Kangjeng Nabi kacida adil dan kacida manusiawi gitu ya dijelemakeun gitu dina rujukna ge baik-baik dina talakna ge baik-baik samantara segitu perkara anu aya patulapat tadi sareng rujuk baik karena tertalak talak hiji dua tapi talak lain mangga pilih pada diperlebar masalah siap lupa ngobrol mau sore kene cekap apa saya ya pengen tuh skenario pos disambung tapi dah tos kakemot sih gue pasal gitu paling pembahasan ya mau disebut ngawati subhat sareng dihar nah dihar kayak rujuk nak kumaha terus lamun wati subhat udah kumaha kan definisi kita lah subhat wati subhat ya naon terus dihar teh naon gitu kan karena kan tina wati subhat tina dihar mungkin bakal jatuh tanah terus nah apakah itu masuk karena kategori bisa rujuk atau tidak tergantung tadi teh mane anu menyegahna naon tak sebutkan di dia sebutkan painis tabahatal wati fihi ma ba'da zawalil mani'i la tusama raj'a gitu. Jadi aya kata heula naon mani nah heula leungitkeun heula mani apakah manihna aya atawa napi manihna geus teu aya paling eta mah da pembahasannya payun tadi dia aya bab dihar kayaknya insyaallah dia kayaknya ieu kan nyerupakeun pamajikan ka indung biasa aya pertarosan paminta dilebarkeun cekap kondisi pakai nanya buat saya di istrinya banyak kan hampir polemik sekarang lah dengan adanya tapi ada keberanian juga di si istri membuat cerai kadang-kadang si suami sebetulnya tidak ada niat atau tidak mau menceraikan tapi karena paling besar kadang-kadang melihat ekonomi tidak ada pegawai malah pindah bukan cerai itu benar eta teh 2 minggu ke bongkar terus dibahas dan anak orang di luar deh pan ayah di kiwarima bahasa teh gugat cerai nah hulu meuli talak jadi si awewe meuli talak gugat cerai ketika pasal itu ada aturan itu ada berarti itulah jalur yang bisa ditempuh ku seorang perempuan naon anu jadi sabab nu boga hak talak mah pangalaki bukan istri 1000 kali ayeuna awewe hayang nalak salaki moal bisa ya saperti katentuan kunaon anu boga anu diperbolehkan boga pamajik lalaki dimenangkeun pamajikan leuwih ti hiji ari awewe kunaon teu bisa salaki leuwih ti hiji pan gitu ya kan gampang sebenarnya lamun dijawab ku logika lamun ayeuna lalaki bisa boga pamajikan leuwih ti hiji kitu nya anclom ka ditu anclom ka dieu tapakna bakal kitu-kitu keneh tapi lamun ayeuna awewe salakina leuwih ti hiji diancloman ku 2-3 salaki dalam boga-boga eta anak saha kan gitu kan maka itu kan ketentuan nah sapertos ayeuna tong ditaroskeun kunaon cenah ayeuna awewe teu boga hak nalak kenapa hak talak itu aya di lalaki gitu kan
tak kaitan sareng qawamna lalaki sebagai nakhoda dina rumah tangga. Lamun ayeuna duanana boga hak talak ribut meusang silih talak kan gitu, maka tetap hak talak aya di lalaki. Tapi demi menjaga rasa ketidakadilan itu supaya ulah aya, maka hukum muncul. Dan hukum itu kan pernah berlaku zaman Kangjeng Nabi dan pernah dilakukan dicontohkan oleh Kangjeng Nabi. Ya kan enak hukum. Jadi si pamajikan bisa meuli talak di mana-mana aya perkara anu tidak sesuai jeung syariat dina lebah ngabah rumah tangga. Contoh umpamana si pamajikan ditinggalkeun ku salakina teu puguh eueuh beja eueuh carita bari jeung teu dinapakahan. Tah eta mah kan dina sigot ta'liq ge sok aya nya eta mah. Tah berarti ada yang terdolimi. Saha nu terdolimi? Pamajikan. Maka supaya ulah aya terdolimi, maka dimenangkeun si awewe meuli talak. Akiwari diaplikasikan dengan istilah gugat cerai. Tak ayeuna saha nu nantukeunana bisa bercerai atau tidak, ada penengah beureun aya mah hakim di pengadilan agama. Tiba-tiba sami kodi gitu. Tah beureunan lamun ayeuna gugatanana memenuhi persyaratan, bisa jadi si hakim menjatuhkan putusan untuk menyatakan bahwa suami istri itu adalah sudah bisa kan gitu. Tapi lah betul compon syarat mah sanos aduga-duga mah biasa. Contoh umpamana si istri ngajukan gugatan cerai, alasannya kan diceratkeun, alasanna teh kieu umpamana salah alasan teh abdi mah geus teu bogoh kan. Jadi berita tidak persidangan teh lain masalah bogoh teu bogohna, justru ditanya deui alasan mana teu bogoh teh naon. Nah suami melakukan kekerasan, jadi nu diteak teh alasan eta lain masalah bogoh teu bogohna. Nah teu bogoh teh kumaha sebab teu bogoh teh nah salah kitu teu meunang napaka, nah salah kitu umpamana indit sekian lama teu bebeja atau salah kita nyin kekerasan, itu bakal diudah tadinya. Lamun ternyata ayat salah satu unsur yang membuat si perempuan itu bisa dipenuhi gugatan talakna, maka bisa dipenuhi kuat. Makanya tapi syaratnya eta teh kedah sesuai saran ketentuan syariat. Upami tidak sesuai mah nyulayaan khilaf syar'i gitu nya, nyulayaan karena syariat tidak akan dicomponan. Lu tadi teh umpamana kunaon sih ibu ngagugat cerai kan jadi salaki ya tapi bogoh ka lalaki saja. Kan itu bukan khilaf syar'i lah artinya. Jadi tidak ada alasan atau kesalahan di salaki untuk digugat cerai, tidak ada kesalahan. Justru kesalahan ada di pamajikan, ada selingkuh umpamanya. Nah jadi gugat cerai itu adalah sarana pikeun hiji awewe untuk seorang istri ketika dia terdolimi supaya lepas dia menjadi salaki. Pansok aya salaki egois. Ari mah kawin deui. Ari pamajikan ieu digantung teh diceraikeun henteu, dianjangan henteu, komo dina pakahan teh ngadolin harus teh. Maka ketika terjadi ketidakadilan di rumah tangga gitu kan ya, maka si istri ieu boleh ngagunakeun hakna, bukan menceraikan, eta mah ngagugat. Minta cerai. Tak peribahasa salaki nyeraikeun pamajikan minta gitu Pak. Aya buku pas ngomongin kapan-kapan. Jika aja pemenang Ustaz. Siap. Kayak kena bisa nangis. Nama pengalaman. Siap. Nama pengalaman era dengan yang di Panggerang dan Tawis
ya pengalaman gitu alami itu simpulin yang beda gitu terkawis anu sifat bebas idah gitu. Itu batasan teh jadi yang paham lah gitu karena yang pangdarah teh sesuai pengalaman tadi abdi nikah anu kedua gitu kita si istri teh atas 5 warsi di kantungku suami nanti begitu berdidikan ku abdi kita bebas tidak gerak sebetulnya eta tapi anu tidak paham nanti itu masalah batasan waktu gitu padahal kita terus 5 tahun gitu eta atau 5 tahun terus sanes bebas dari kadaluarsa ya. nah eta kajantenan deui itu nya keluarga ayeuna gitu bebas tidak kumaha masalah jangan beri ditinggal deh jangan pernah bebas tidak heula jadi gitu saudara teh nah eta sedengkeun si istri eta teh nya tos mangtong tahun kan batasan idah istri anu dikantunkeun ku suami teh salah satu gurunya jadi 3 kali sucian jadi begitu pasti kantunkeun nuju dina kaayaan suci ya tapi eta kan head suci tak artinya 3 kali sucian nah berarti begitu pas 3 kali sucian maka itu sudah habis idah terus bebas idah ya terus 3 kali sucian berarti 4 bulan kene sesudah gitu kayaknya. Nah, aya nu 3 kali sucian, aya kunaon aya istilah benten sareng arba'ata asyhuri wa asra. 4 bulan 10 dinten. Nah, aya karena aya kalana eta si istri teh dikantunkeun dina kaayaan head. Itu kan pasti lebih caket saep nama Saidah. Kan gitu. Tah ini kieu urang flashback we heula. Kunaon si istri Aidah? Fungsina ayana idah teh pikeun memastikan bahwa dina rahim eta istri teh teu aya patilasan carogena di payung gitu intina. Jadi dibebaskan lah idahna karena ternyata secara medis upami teh mah ya terlepas apakah ceraina ditikah diceraikan pisahna teh atana pikeun dikantunkeun ku carogena dikantunkeun naon kitu nya heug umpamana sempat berhubungan sarta can cerai teh maka memang secara medis itu 2 bulan 3 bulan masih memungkinkan jadi deh si sperma itu biasa jantan di suami pertama itu biasa jantan bibudakeun maka kemudian ada batasan idah sekian bulan sekian kali sucian ternyata kan hebat wah lamun teh urang ayeuna para ahli oge kitu nya neuleuman Al-Qur'an teu sakedik anu kaeng hidayah. Nah ayeuna teknologi kedokteran mah teu can canggih sapertos ayeuna kitu nya 1500 tahun yang lalu teknologi kedokteran teu can canggih. Nah ayeuna tos canggih tinggal wit alatna teras dunia medis dunia kedokteran tos canggih keilmuanana tos canggih gitu kan ya secara logis dan secara ilmiah biasa dijabarkan ayeuna bahwa ternyata ketika sperma itu dibuahi maka sekian bulan masih memungkinkan bisa berbuah. Sedangkan Al-Quran sudah jauh hari menyatakan bahwa perempuan tidak boleh menikah upami teu acan saeb idah sekian waktu idahna rata-rata 4 bulan. Idah perempuan itu rata-rata 4 bulan. Kenapa? Karena saat 4 bulan mah biasanya si perempuan steril. Jadi lamun tema dibuahi ku suami anu kadua kitu kan nya, dibuahi ku suami anu kadua itu bisa jadi bahwa
keturunan yang terlahir itu bisa jadi adalah buah daripada hubungan sareng suami nu kadua. Tapi aya masalah harita. Simkuring can pati bisa ngajak Bang Dede teh. Kieu cenah. Aya awewe. Jadi abdi naroskeun ya. Ieu mah orang dieu. Aya awewe. Geus beak masa idahna geus gila. Tadi teh umpana salaki nu kahijina teh Mang Udin. Tuluy si Mang Udin teh nyaraikeun biji. Lain bulanan deui geus tahunan. Berarti kan masa idahna sudah habis anggap setahun. Geus satahun lengok biji teh. Kawin deui jeung Mang Ujang. Hari kawin jeung Mang Ujang mah teu dilatih langsung ke kandungan. Da jiga pasti mah erot tadi teh. Nu Udin dita mau Ujang ngawin teh da ieu wae cenah teh. Teh hirup cenah sugan cenah itu mah erot. Udah. Da teh ka kandungan. Ari pas lahir orokna teh Mang Deden. Disidik-sidik jika Mang Udin. Tidak Mang Udin jeung nama habis masa idah lagi. Sama bakatiku Kebungkulengan gitu. Ida Mang Udin, Ida mah Eta nu mereka pertanyaan nanti gedog-gedog ku simkuring ari maneh ku aya anjing. Terus bisa jadi kan kitu cenah Kang cenah. Ari geus beak idah cenah kawin jeung salaki nu kadua. Karena cenah pasalin kadua teh ari pas lahir budak teh sih salaki nu kahiji. Nya saham nu awalnya kan dicabut kabel. Apa dan cek paribasana kieu di urang masuk aya keyakinan. Ke cenah lamun ningali aya budak kitu nya. Kok siga mirip seseorang gitu nya. Lain budak teh jika Mang Udin, jika buah-buah cenah ngawak ka Mang Udin. Lain resep ge wae gitu. Tah teuing lamun gitu. Asal ya seperti itu lah kita tapi tetap hukum berlaku. Meskipun diwalar hukum berlaku teh naon? Da ieu mah geus pihakna. Terlepas ayeuna dina rupana jika rupa salaki nu diheula kitu kan nya dan secara hukum mah geus pihak kita tetapi berlaku bahwa anak itu anak salaki anu kadua terkecuali geus kawin jeung Mang Ujang masih kena ulin jeung Mang Udin tah lain soal eta. Jadi gitu benernya bahwa posisi idah itu istilah bebas atanapi saep sami bebas idah saep idah. Nah jadi batas syarat tidak ada idah itu sampai tahunan. Kan aya di masyarakat anu berkembang ke tempat mana istri dicerai, istri dikantungkeun maot ku caroge. Jadi cenah lamun can pamajikan minta cerai atau diceraikan ku salakina cenah maka can aya idah gitu kan sarua kan simpulna sok dahulu kapan secara otomatis lamun ayeuna awewe ditinggalkeun maot ku salaki sudah jatuh kan terus dan berlaku idah di sana gitu ayeuna cenah kedah aya talak heula cenah proses talak apaan geus paeh mau bisa nalak atanapi cenah abdi nu kedah ieu cenah mau ngagugat cerai apa nu digugat teh geus maot teh kemana ngagugat sampai lamun suamina masih jadi lamun ayeuna suamina ngantungkeun maka di saat itu dia sudah cerai Otomatis. kan atau salah otomatis sudah cerai. Yang tadi anter ayam cerai ke kuburan. Ya kayak seueur gitu. Jadi ngarasakan di talak lagi.
Jadi yang diantar ke kuburan yang tadi tamak yang eta nalakna kumaha eta. Jadi yang diantar nanti ke ustad deh. Jadi cenah kudu lain nu jadi masalah lamun datang ke kuburan terus aya sorak nih ditalak kana gitu kira-kira lompat wah gitu aya nu ya kantos kadantenan dongkap gitu cenah si anu aya diantar ka kuburan gitu kunaon cenah ditalak cenah aya diantar cenah ditalak eta ditalak ka kuburan nya sok atuh si anjur nah kitu yang tadi nya jadi pajar kita can asa ditalak can lamun ditinggalkeun maot aya sapertos kitu karena masalah pernah ditaros kita bahas masail bisa teh mungkin terus dibahas ya tadi perlu didugikeun lah urangnya mungkin deh dan terus maot atuh da mah tiasa nah naon dina hartos teh ka kieu beda alam jeung urang aktivitasnya pun berbeda. Mungkin saja orang yang di barja itu beraktivitas, tapi aktivitasnya berbeda sareng urang. Ya, model ayeuna urang sholat. Kan di antara amaliyah urang teh maca aweh salam. Tapi kan lamun urang maca salam teh kan sunat. Kajawab salam wajib. Tapi aya kalana salam teh kudu dijawab. Naon kahiji ucapan salam nuker aweh salam beres sholat tong dijawab assalamualaikum cek inget waalaikumsalam naon nu kaduana salam nalika urang ziarah ka kuburan kan urang sok madeden assalamualaikum ya waliullah fi hari maqbarah aya waalaikumsalam rek kumaha kiranya teu kudu dijawab. Aktivitasnya sudah berbeda, alamnya sudah berbeda. Sanajan didongok-dongok cepil karena caket tunggulna, moal mungkin aya bahasa kuring nolak kanyai geus ayeuna mereka kawin deui mau sabab beda alam. Makanya hukum menyatakan ketika seorang istri ditinggal oleh suaminya meninggal, secara otomatis dia sudah terpisah. Itu kan sudah menyandang status janda. Kitu Pak Eten. Terus 10:11 mudah-mudahan manfaatna nu penting mah sim kuring aya pelebaranna lah aya ngalebarkeun bahasa supados tamih-tamih wawasan sareng pengetahuan. Urang pungkas ku maos doa sasarangan mudah-mudahan aya barokah manfaat kanggo rasana. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma abdina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nih sambil sok. Kemudian sok saya namanya. Mana?